Tahun 1946, Bandung keur dina kaayaan tegang. Tentara Nisa rek ngarebut deui kota. Warga kudu milih, pasrah atau merangan pikeun kemerdekaan. Dewi Satria Sora Bedil jeung Teng geus ngadeuketan. Kota urang moal aman deui. Abdi sieun Bambang, kumaha nasib urang jeung barudak lamun kota ieu direbut deui ku Nica. Urang moal mundur bu, Bandung kudu dipertahankeun, lamun perlu urang korban. Tapi saat naon teu kaleuleui ngaduru kota sorangan teh lain solusi. Urang bakal leungit imah, leungit panguripan. Sora Teng jeung Bedil ngageurem. Pasukan Nisa ngalantarkeun kaributan, bari merintahkeun warga pikeun nyerah. Dengar kalian, Bandung harus kami kuasai. Siapa melawan, habis kalian. Warga Bandung, oleh sieun, urang leuwih hade maot mulia tibatan hirup dijajah deui. Ah Gusti, cobaan naon deui ieu kanggo bangsa urang. Di hiji imah sederhana, para warga ngadiskusikeun nasib Bandung. Urang kudu wani, kudu ngabuktikeun yen urang bisa ngajaga kemerdekaan. Tapi lamun urang bakar kota, saha nu bakal tanggung jawab? Barudak, kolot, moal boga tempat pikeun cicing deui. Nah eta aya jalan sejen, kuring teu sanggup ningali Bandung musnah jadi sana. Warga Bandung, ieu jalan anu panghirna. Lamun kota ieu direbut ku musuh, kamardikaan urang bakal sirna. Tapi lamun urang ngaduruk Bandung, eta jadi lambang perjuangan pikeun sakabeh bangsa. Saatos perdebatan panjang, warga tungtungna sapuk pikeun mundur bari ngaduruk Bandung. Keputusan anu nyeri, tapi jadi jalan pikeun ngajaga kemerdekaan. Hampura Bandung, ieu korban pikeun anak incu urang engke. Kuring teu satuju, tapi kuring oge teu bisa ninggalkeun dulur-dulur. Upami ieu jalan pikeun bangsa, abdi bakal turut. Hatur nuhun Wulan, ieu perkorbanan moal sia-sia. Penting poe eta, Bandung jadi lautan seuneu. Imah, jalan, toko, sagalana kaduruk. Langit nyirorot ku cahaya beureum, sora tangisan jeung sora semangat campur aduk. Gusti, penggia pengorbanan ieu aya mangpaatna pikeun kamardekaan bangsa. Bandung moal kajajah deui. Bandung geus jadi lambang pangorbanan. Apa ini? Kalian gila. Kalian hancurkan kota kalian sendiri. Tapi warga geus ngajawab ku seuneu. Bandung geus jadi lautan api, lambang perjuangan, lambang kemerdekaan.